Atuh si Gondrong keur nyusul, nyusulna di lembur. Tepang deui jeung si Gondrong naik layong. Dulur-dulur sampurasun. Gimana dulur semuanya hari ini pada sehat? Semoga dulur semuanya hari ini pada sehat ya. Sehat jasmani dan sehat rohani, yang pastinya sehat panjang umur serta manfaat buat diri Anda dan buat orang lain. Hari ini si Gondrong mau review ini lur, review niat puasa, niat puasa di bulan Ramadan. Kadang-kadang kita suka lupa, sok poho deui gitu ya mah, hitung-hitung yang nginget-nginget engke mun poho deui si Gondrong gitu. Ayo urang semuanya sadayana urang niatan dinten ayeuna, niat dinten saum. Niatna kieu lur, lamun telepat sok ya hilap deui, poho deui si Gondrong deui gitu. Tah mau niatan bismillahirrahmanirrahim, nawaitu syauma ghadin an a'dai fardhi syahri ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nu hartosna diatosna lamun telepatna niat abdi puasa poe isuk bulan Ramadan tahun ieu fardu karena Allah Ta'ala. Latawa deui mun bisa minum ku Jawa sok inget gitu, niat ingsun puasa itu ing dina ngesuk saking anekani itu salah fardu bulan Ramadan tahun iki kersa krono Allah Ta'ala. Oh, bener. Sengaja aku berpuasa esok hari untuk menunaikan fardu puasa pada bulan Ramadan bagi tahun ini karena Allah Ta'ala gitu lur. Ya, pokoknya mah sekali deui nawaitu syauma ghadin an adai fardhi syahri ramadana hadi sanati lillahi ta'ala, amin. Niat abdi puasa poe isuk bulan Ramadan tahun ieu fardu karena Allah Ta'ala. Ah gitu lur nya. Ya urut berang ayeuna. Isukan mah ulah berang nya, ulah ngagodin. Bukan mah dulur, mugia nya dulur sadayana panjang umur serta baris anclub karena bulan Ramadan tahun 1443 Hijriah ya. Dia urang sadayana biasa ngalakonan lamina sabulan lamina gitu, kasih saum ieu. Yuk gitu aja dulu dari si Gondrong Rahayu mah. Buat dulur maju sukses bersama, maju bersama yuk, sampurasun, rahayu rahayu, waluya kersaning anu maha kawasa.